Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui di acara nu kakarek ngamimitian teuing naon judulna ieu teh. Pokona malah ngabudah we saya. Terus gitu yuk Baceprot. ulah baca apa atuh Nah, anjing tuh. sih. Pajarkeun ngaben. Oh, bener. Ngadeoh lah Ngadeoh. pokona mah. Intina mah. Bari jeung teuing rek ngebahas naon ieu teh. Lain nginget-nginget baheula keur leutik geuning teh. Oh. Kaulinan-kaulinan baheula keur leutik Nu kumaha cik? si Gagatri. Anjing. Aing mah geus main PS atau da euy Bangkong. Gatrik, baheula gula sodor anjir. Sonda nu kari itu sepintrong. Sapintrong. Supaya menang piagam aing mah sepintrong mah komo. Asup olimpiade mana? Anjing lalawara teuing. Olimpiade sapintrong, tapi da memang ayeuna geus budayana geus beda, enggak geser. Beda. Gen Z ayeuna beda jeung zaman urang-urang baheula gitu kan. Jadi Ayeuna mah naon? Kaulinan ge barudak geus kabeh serba digital ayeuna iya, mah. justru Hese. kurangna permainan ayeuna mah teu siga baheula mah kan urang teh bisa komunikasi secara langsung teh Bener. gitu, bisa silaturahmi langsung. Cing sumput. Jeung rada olahraga. di baheula. Olahraga. Maka tong araraneh lamun barudak ayeuna geus berenang canggih teh baheulana ripuh gitu. pasti. Murik layangan, terus naon eta teh ucing sumput bari lompatan. Baheula mah nosok dari kambing hitam teh si Jimmy itu. Mimi mamam hela cenah. Daek teu daek bijak Daek eta mah da. pada mah geus ti Mimi ti bedug lohor nepi ka bedug magrib teh ucing itu. Mimi mamam hela. Jeung suasana ge beda. Beda, Suasana emang. beda baheula. Aduh. Adang suasana-suasana eta nu dipikasono ku urang-urang ayeuna teh. Cicing di kota geus mumet lah ningali jual ka ditu motor jual ka dieu mobil geus haririn aya macuk paribasana kitu teh geus ese. Ayeuna mah. Baheula mah aya keneh nu disebut pacilingan ingat mah. Pacilingan heueuh wasa umum lah. Wasa umum baheula mah bag-bagan wasa umum. Eta teh jadi tempat terindah jeung tempat udah. Homo urang sampai ka pernah diberi RW gara-gara pacilingan. Naon gara-gara naon? Dari api-api we juga rek FC urang teh padahal mau urak aing teh kieu. Oh. Asupkeun gitu kan anjing budang lauk aing loba euy. Tapi orang boga bener boga carita ya kerjaan pacilingan baheula. Ingat lamun Agustusan bae sok papasakan ini kan. Nah, caritana papasakan aing ngalalaukna teh ngalalauk di nu pacilingan baheula teh. Bae gitu. Biasa FC mah FC urang ge gitu. FC mah FC tah beres FC langsung ngalalauk bawa lah anjir papasakan. Urang jadi nu tugas bebersihan yang si Afgan baheula teh. Jadi petugas bersihan. Dibeset lah puting-puting teh beres Agustusan teh. Set si lauk teh dibeset. Ari tinggal teh FC seger dek ieu anjir kabeh. Eta aing boga pengalaman kitu. Lah eta ningali barudak anjing dalahar lauk eta anjing Eta mending tong ku ngeulung omah euy jadi teu nyaho. Urang pernah sampai ka ayeuna sampai ka eureun ngadahar lele. gara-gara Kasus gitu. Dibere lauk ku tetangga euy aing teh euy ku si Neti euy. heeh. Ku aing teh lele teh dibeset gitu. Anjing burial eta ngajerno. Didinya aing eureun anjing sampai sayeuna. Sugan aing nogna euy ku aing dipletekeun anjing cek aing teh. Goblok ieu mah bau goblok. Bener. Geus eureun Gara-gara eta bener. Kadang kenangan-kenangan pacilingan enak geus hese pacilingan atuh di lemur. hese Hasil geus neangan ayeuna pacilingan atau helikopter baheula mah. Namun helikopter mah di tengah balong geuningan aya pacilingan kan istilahna pacilingan wasa umum lah gitu. Jadi si kuku coran cai bag-bagan kahanap langsung kanu balong lamun ngising teh si cai teh noel kanu bujur tas anjing noel anjing gitu tah asa dilamot. ada di lamut bener kenangan-kenangan eta teh aduh hese ayeuna teh jeung cantang tuh barudak ayeuna apal gitu Moal. cantang tuh kakara anu bertahan meureunnan marolayangan hungkul ayeuna teh nya. Makana orang kepikiran ini hayang gitu ngayakeun heulah permainan tradisional baheula Bener. gitu. Bener Tak Agustusan teh nya Heeh. teu hari itu Kan masalahna poho deui deh aing oge euy. gatrik mana inget Aing kan gatrik mah nya dikieukeun teh ditakol kieu. gatrik make awi kan baheula Inget kene. gatrik sondah nu kari itu terus gula sodor tapi gula sodor di luar negeri aya nya ieu pertandinganana gula sodor sampai di mun di Indonesia di daerah Flores lah mun teu salah mah sarua naon mainna mah siga gula sodor di jeung perlombaan aya naon aturanana gitu sampai ka naon di tingkat kecamatan di tingkat itu di jarian di luar di urang we hungkul geus ngotok ngoyo budaya ngomong bahasa Sunda kayak kan enak geus hese Emang saya terus nyeret ke Jaksel gitu aya nama bahasa Indonesia terus Indo aya nama bari pakusut oge. bari jeung Pak Kusut
aku kamu ge. Loba lah kaulinan baheula gitu anu kudu dibudayakeun di ayeuna gitu nya. Nu kari itu teh barudak kudu geus apal gitu. Samodel pacilingan, bag-bagan, mau centang tuh barudak apal bag-bagan. Moal. Tajug. Ingat teh tajuk baragi salat aya tajuk teh musola lah gitu nya musola. Pernah tau orang ditajuk keur masihkeun di ditu euy. Aing teh euy sepede lah gitu anjing. Bae ka dieu urang adan cai. Aing adan we der. Cek aing nah bet jadi komat anjing ka dieu teh cek aing teh. Anjing aja bading kadumik aing dirinya geus eureun aing teh katajuk deui euy. Goblok. Tapi malah sok aya Agustusan lomba adan ya. Aya. Aing paling inget si Kuntet euy. Si Kuntet carita ada lomba adan anjir eta mah. Geus we. Lagam mah geus beakeun aku si Kuntet. Nah, anjir lain Allahu Akbar Allahu Somad. Eta si Kuntet, tapi mujikeun ka si Kuntet dituluykeun anjir nepi ka beres ya eta ge. Tapi bener eta momen eta nu pas perlombaan adan nu lobaan euy. Om Jack ieu mah nya, heeh hampura nya Om Jack ieu mah. Kurang kumaha ngadenge adan geus 50 tahun. Dibere ditaikeun kana ngomong dituliskeun aleun kieu. Yang contekan ini anjing. Anjing cek aing tuh. Goblok kurang kumaha 10 tahun euy. Dibere na panggung kurang kumaha rockstar eta teh euy. Pada rockstar itu pemain dibere adan gitu. mah anjing ngeleper kieu. Bener di barat itu titah haji gitu sarua jeung titah salat. Gitu anjing baheula lomba-lomba teh keur zaman baheula mah rame pisan gitu di lemur teh. Hese ayeuna mah hayang ngabangkitkeun di nu kari itu teh. Generasi-generasi nu ayeuna mah gitu hayang gitu bener aya Agustusan teh mah lomba naon lomba golos sodor tong tarik tambang begitu mah geus lumrah lah geus aneh nu kari itu mah terus pukul bantal geus aneh gitu tah mah nyobaan lomba Agustusan tapi kaulinan Sunda gitu sakalian ngamumule lah gitu hayang euy bener euy eta kudu euy budaya ngaji magrib geuningan heuh Haji Maghrib bring barudak resep ka tajuk geus baheula mah. Emang sih aya tujuan oge nya barudak di dieu khususna euy di Horopehak teh. Jadi hayang supaya si barudak teh tidak teu kacanduan teuing kanu HP. Tah kitu makana wong bere pangulinan nu berinteraksi langsung. Hah, bener Eta. Makana urang anu nyaho tak kuduna bere beja. Jadi urang nu nyaho kuduna cicing gitu. Anjing bere beja atuh anjing mau main-main atuh. Barenya ho gitu. Jadi gitu lah jadi loba lah jadi kuno kaulinan nu baheula mah hese deui ayeuna dibangkitkeun khususna keur barudak-barudak ngoran mah aya di pangulinan malah makal masih bisa ngan pacilingan mah juga geus moal bisa. Pacilingan geus hese ayeuna tapi mah ieu urang kadang sok nostalgianya lamun ulin ka mana gitu kadang kan sok pasisian masih pasisian mah aya keneh ka pasisian pacilingan anjing nostalgiaan kadang setengah jam sajam ayeuna nah goge unggul urang beak sabun sabeureje eta. Oh henteu. Lila teh gitu anjing. Episode atuh anjing. Kan ngarokona anjing lain rokok leutik gitu. Rokona rokok nu badag jadi rada lila gitu. Nostalgia anu di pacilingan gitu. Bag-bagan masih keneh gitu terus tajuk aya keneh tajuk ge. Basa konten di Tasiknya, mun teu salah Tasik di daerah Garut Selatan loba keneh nu kari itu. Anu dinya di kota mah geus hese lah. Di pacilingan anu di dieu euy. Ngeunahna teh kan aya nu liangna teh leutiknya. Tah aya nu gede. Tah urang mun ngek lain orang ya imah babaturan gitu. Jadi ditinggal heula anjing mulai eusian euy. Wah anjing mau di awewe. Kan gede kieu api-api kieu bawa calu anjing kieu goblok. Padahal noong eta teh babaturan eta mah. Aya anjing kitu. Resep itu sekarang enggak banding gitu. Nu mana anjir hampurannya aya istilah dan baheula tai adera inget tai adera teh kumaha meureunna tapi kepikiran geus badag ayeuna gitu oh bobo meureunna baheulana teh jiga si benyol cek aing teh gitu berotot mah teh aing tai adera geus segede kieu tuh anjir badagna cepat anjir disusukan teh baheula ngara impun ngan baheula mah ngara impun ngara naon lauk sepat ayeuna mah geus hese barudak hese enak semua mau manggih deui kenang-kenangan tapi nostalgia zaman-zaman eta anu ayeuna di Pikasono gitu geus badag gieu gitu. Kadang aya budak anjing hayang geura eureun sakola anjing hayang geura dewasa urang mau ngomong udah geus ngajedog jadi budak leutik anjing geus dewasa lieur anjing gitu. Heeh. Teu apaleun si eta kerasina hirup anjing teu apaleun. Tiba kudu mikiran biaya hirup. Anak jeung pemajikan. Beas naik wae dia. Beas naik wae. Mantap kudu hayang mah gitulah pangulinan baheula teh. Urang geus sampai pernah kepikiran hayang nyieun ular tangga nu gede jalanan di hadapan RW teh. Malah pernah ngobrol ke RW ge, Pak hayang nyieun ular tangga.
Tapi mainna teh jadi urang teh di kotak eta Lelempangan gitu, lelempangan gitu. Jadi daduna gede, bolotokeun maju gitu. Terus lamun aya orang kumaha ngagulusurna Kan aja. naik tangan aja gitu ke tetangga gitu. Hayang teh nyeun ka itu. Malah kamari anjing ku pilok gitu aing nyeun sona gitu. Dan juga lahan ge geus hese lahan geus hese ayeuna. Da sawah ge geus mulai beak gitu ayeuna terus lahan-lahan geus loba dijarian imah gitu. Bala melemur teh bener we lemur setengah sawah teh lain heureuy gitu. Ngurek terus naon ngaranna teh ngala bancet baheula mah geus hese. Loba baheula mah rek ngala tiwu naon nu karar itu. Suung jamur suung teh. Ayeuna mah geus hese. Mangi suung hiji suung rampak eta teh sarua jeung siga mangi di kaluhur sok aya kapal kan baheula kalau kapal minta duit tadi alungan ku kapal teh 1 miliar anjing mangi suung hiji teh jiga mangi duit 1 miliar baheula mah ku suung pa isuk-isuk udang teh pas subuh-subuh baheula resep terus nyieun naon eta teh timal dinu ieu dinu daun waru baheula mah geus hese we mah neangan momen-momen nu kari itu teh nya hese ayeuna mah geus robah zamanna semua kealaman jiga nama lamun ku urang ayeuna teu dieukeun malah teu dikenalkeun gitu dinu bahasa oge kadang urang sok ngajar ke budak bahasa Sunda gitu da Indonesia mah bisa nuturkeun lah gitu karena budaya bahasa Sunda ayeuna contoh ge lah contoh leutik Batak nepi ka kiamat oge orang Batak bakal aya nah karena di belakangna aya marga Beni Nasution misalkan Siregar Harahap karena aya eta nepi ka kiamat ge orang Batak bakal aya tapi orang Sunda ayeuna sok ngaran Asep kan geus jarang Asep Michael atuh anjing Michael main anjing Kaira anjing tari teh nama Kaira anjir saya orang Sunda bener enak kudu mikir ke pabahdinya gitu bahwa semakin ka dieu teh semakin terkikis gitu orang-orang Sunda tong borah dinu bahasa dinu ngaran wae kana geus arana gitu da kenan maneh urang di aranan nah awewe jadi ieu sa nis misalkan da lain naon tuh da kusabab kabehanana ge da sekarang juga orang merengaran budak kan gitu. Tapi urang henteu urang mah. Urang mesti Sunda-Sundaan keneh. Aya ngomong ngaran budak urang laki ngomong aya Sunda banget eta mah. Sundaan keneh sa. Ngan hareupna hungkul Korea gitu. Anjing. Da drakor lah. Gitu bener. Soalna kan lina naon. Kenalan teh anjing Ipin naon kan ari kitu mah nya Michael anjing. Gaya gitu mau pede euy ngaran oge gitu. Tapi da bener kita hese da memang naonnya nu ripuh mah eta mah guru ngabsen anjing ngaranna hararese gitu para raja gitu naon deh Kaira Maharani Saputri gitu pokoknya geus nu araraneh we tah jaga gitu nya mana apa bagenit apa legendana kumaha nyendit inget tah baheula walau alam bi sawabnya tapi pastilah inggalan legenda mah cerita dari mulut ke mulut teh ya kan. Can aya sosmed jadi baheula sasakalana bagenit jadi teh aya nyendit nya. Hiji awewe anu cedit di lemur. Cedit teh naon? Pelit. Cedit teh nya pelit di lemurna teh. Nyendit di bere aranan. Makana ngaranna situ bagenit. Datang aki-aki nyaman. Aki-aki teh jelema sakti. Minta cai tapi lah tadi bere kan dongeng baheula gitu kan. Nyendit kadenya garis bawah nyendit. Bagen itu dibere cai sampai ke akhirnya si aki-aki ngamuk ku aing dikutuk cenah lemur ieu urang keum ku cai gara-gara duit meureunna nyendit mah walau alam soal pokona mah jelema beunghar di dinya na beunghar si nyendit teh sampai ka jadilah ayeuna situ bagenit mana apa jati gede apa ngaranna jaga 100 tahun ke hareup jati gede ge dongengna bakal siga nyendit ngan ngaranna bakal beda moal nyendit Nyi Keira anjing sebenarnya jadi jati alit da geus ngaleletikan moalnya zaman baheula mah di teh keren kan ayeuna ku sabab ketergigisan ngaranna kudu ngaran jadi bala sasakalana jati gede teh aya awewe ngaranna Nyi Keira gitu teu nah nongkatkeun eta gitu jadi we jati gede walau alam misalkan bisa jadi wae juga gitu kan tah juga gitulah meureunnan jadi hese ayeuna hirup di nu era Gen Z juga ayeuna teh gitu hayang gitu ngabalikeun di momen-momen keur baheula keleutik gitu. Makana heueuy urang bersyukurlah di era urang yang ngalaman kehidupan zaman baheula gitu nya cenah segi permainan tina segi dadarahareun ge anjing dadahareun bener. Nu matak dipanyakitkeun siga ayeuna. Bener gitu. Korek.
Jeung loba kadaharan orang Sunda mah jeung cara wokah gitu nya. Burayot, hari itu tuh comro, terus nu baheula lah nya kenari bangsa Cireng Gehu nu ka hari itu mah geus teu aneh gitu umrahnya nu ka hari itu mah. Tapi Gehu mendunia sampai ka aya siji galeri di Amerika di Washington anu nyieun galeri mun urang mah atuna disebutna teh sejongkol lah gitu tempat dagang. Di dinya na teh kadaharan teh bala-bala Gehu Cireng di Washington geus aya. Orang Bandung ngaranna Cireng euy. Cireng Bisa diganti. Cireng gitu. Oh anjir eueuh. Di nu kadaharan we kan enak geus hese gitu. Geus araraneh di daharan oge. Manggih Kentucky hiji ge baheula wah anjing asa mewah we zaman Barreto mah gitu. Barreto mah urang hayang dahar CFC wae setahun sekali anjing ngadaguan lebaran. Lebaran mah loba ampau euy. Kakara anjing bisa ka Asia euy CFC anjing. Zaman Asia kan we baheula hayang ka Time Zone asa gaya gitu anjing ka Time Zone. Meuli cikibal deh. Cikibal duit. Jeung main dingdong ka Miki anjing baheula mah. Copet tunggu anjing di Miki teh. Tah kasih sih ka dia era 2000-an baru aya PS geus selesai we ayeuna geus datang bangsa PS nu ka itu barudak teh geus naon ngaranna teh caricing di imah we gitu ayeuna mah geus jarang ruang riung jeung barudak deui sambil naon gitu. Aya tina nu ngariung mararaen nya anjing. Mabar. Limaan yo mararaen mabar. Aing teu da aing teu bisa.